Banjarwangi TV. Kembali deui di Banjarwangi TV, channel YouTube menghibur hati. Cokot alusna, piceun jorena, insya Allah aya manfaatna. Oh, itu nih si Aki teh. Ki. Ki, Ki. Naon, naon, iya naon. Kedeng Ki. Di situ anu kaasupan Ki, minta bantuan bisa teu? Beunghar teh itu. Ih. Biasa wae. Ah, aing. Ki, buru karunya Ki. Ayo dah, ayo. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Ya Ki, isuk Ayo. ya. Ya Ki. Cai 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 cai. Cai, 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 cai. Ieu kaasupan. Naon kieu ieu. Bereng bereng. Ih, ieu ieu naon? Ya Ki. Ki, tadi kan ku itu make cai herang Ki cinta we. Moal feeling keluar. Tenang, lamun di Buradi cabok ku bapak. Tenang, dicabok ku bapak lamun di tukang syariatna. Moal. Tuh. Hah. Hujan juga. Sia kamu kamu naon? Syariat aing. Wah, kurang Ki. Sanggup, aing mah sanggup, aing mah sanggup, sanggup. Ih, Ki. Ih. Wah, teu bener. Naon? Teu bisaeun ning. Ya Allah ya Rabbi. Teu sanggup, teu sanggup. Ieu jeung naon ieu? Man ana man ana man ana. Naon teh? Naon teh? Naon? Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Eh, naon ieu? Ieu kasurupan anak bapak cakut. Itu. Aduh, kieu kieu ning, Mang. Coba urang ka guru urang we, Mang. Bisa naon guru di dinya? Bisa ngubaran kieu mah. Nu bener ieu. Heuh, ayo ngan guru urang ayeuna suguna keur bareuh jadi teu bisa diguruan ka dieu. Bareuh kunaon? Digileukeun. Astagfirullahaladzim. Hayu urang ngubaran atuh ku manehna. Jauh teu? Sedang lah ayo guru dah. Bawa we yang penting cager. Keun ku aing digandong dah. Oh, bisa ya. Guru. Di. Astagfirullahaladzim. Ih, ngebut, ngebut, Cep. Gandong. Aduh. Assalamualaikum, Pak. Hah? Waalaikumsalam. Kunaon ieu kunaon? Waduh, ripuh banget lagi nih. Iya, atuh make milo. Maaf, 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 maaf. Panik, Pan. Ya, ah, yang bicarkeun, yang bicarkeun tong kieu, tong kieu, tong kieu. Ini bentuk. Ayo Haji, iya orang tuanya iya tah. Oh iya. Ya. Jauh. Nangkarak coba. Nangkarak. Coba bantuan, bantuan. Oh, oh. Wah, tak banget. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, iya mah. Aduh. Ieu mah keur galau sugan. Jika na. Mah Haji ieu, aduh. Nah. Oh, Haji. Pak RT cek tuh supuna bisa using najong urang. Wah, ini rada kuat ya euy. Coba, coba, coba diukeun, diukeun. Sieun aing mojok wae. Oh, diukeun, diukeun. Oh, diukeun. Awas. Diukeun, diukeun, diukeun. Oh, sok kitu Pak Haji sok seserian sorangan. Ripuh nih. Tadi teh awal nama itu tiba-tiba 6 bulan tembok we. Heeh. Tapi minum. Gas. Wih, kakaknya. Wah, gimana? Kunaon? Coba nyaran deh. Waduh. Coba. Waduh. Coba. Biasa, nama langsung dikitukeun teh keluar ibah henteu. Wajib bisa teh sih. Nu biasa na, nu abdi ngobatan sakali kitu ge keluar ibah hese geus 2 kali oge. Coba kumaha burak. Coba 3 kali meureun. Kerap, kerap. Waduh apa Pak Hajinya? Waduh sih nama ieu. Tuh. Cager sia wadul ya. Yuk. Sadar moal. Wadul maneh mah. Coba gedang Haji. Wadul maneh mah. Parah. Sugan teh. Sugan teh kaasupan bae kacang. Parah ieu mah. Pantesan gitu dia keluar-luar emang ngawadul. Ngawadul maneh teh. Bang make ngawadul maneh. Hah, kunaon? Motor kos Cipi. Hayang motor kos Cipi. Motor. Ih, ngaliurkeun. Anak pura-pura cek tadi mah meh pang mangmeulikeun ku bisi aya. Maneh lamun kasurupan asli kumaha eta? Ya aku mah. Aduh. Ya. Kumaha? Kumaha Pak ya? Hah? Teh nyeleg ya, da menta matuani da ayah megala. Heeh atuh lah kieu carana. Pan bisa ngomong baik-baik meureunnan. Hayang motor kos GP gitu, anu sayapna make mute-mute. Ulah sok pura-pura kasurupan. Pan era meureun ayeuna bapak tuh geus ngondang RT. Ka Pak Haji ieu. Ari geus kumpul kieu kumaha coba Pak Haji? Sakantenan Pak Haji bejaan gitu teh ulah cenah hideung wae. Ulah sesah eta mah teu dituna. Ulah cenah ngalawan wae. Nu jadi bapana meureun atuh kalem we ka nu jadi putra mah nya doasana nu sae. Tong nepi ka kieu ieu nu jadi putrana ieu. Nyarios we bari galaki da bapak da sanes sasaha atuh. Tong nepi ka Sieun, kitu Pak batur Haji. dirariweuh jadina. Sieun sieun ka bapak teh sieun. Emangna bapak bulldozer. Sieun. Ya Pak, balik we Pak. Coba Pak Haji geus pasihan. Nungguan di luar we ah. Pak, nungguan di luarnya. Ya ya ya. Ah, sok. Ya, Kang ya. Sok bereskeun Ayo. atuh nuhun ah sadayana. Ayo. Ya hampura geus ngariweuhkeun ya. Slow do amat lah. Heeh. Terus nama canak wih deui we upami hayang nanaon sakirana mampu tos pasihan we. Heueuh pan abdi teh aya artosna. Upami mampu itu upami mampu mah cariosan we nu sae ngan ulah dibentak. Istilah kayak kos kieu. Nya namun tos we uih da abah lagi keur kieu ning aduh baru. Pan teu dibentakan oge emang geus kieu si eta mah. Kumaha tuh Pak Haji? Nya tos ayana we kitu. Tos anu mah uih we nya. Oh, mere amplop henteu atuh. Lah hampura pan teu aya artosna Pak Haji. Oh, bios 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 dah. Tos anu mah Hampura ya. Oh, dihampura ku aya. Hampura. Tapi ulah kitu-kitu deui. Nuhun ya. Ngerakeun. Era ku Pak Haji tuh. Sugan teh bener, engke mah nyarios. Kitu deui ya. Oh, Pak Haji hampura nya. Ya, siap. Pak Haji eta cenah suku di sliding ku Ronaldo. Mohon aduh sliding mutakin aduh. Ya Allah. Bareng kieu. Emang main gatrik di mana? Bisa wae di mana? Tos ah, tos tos ya bade istirahat lah. Oh, mohon mohon. Ya. Waalaikumsalam. Ah, salam. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Ah, aya aya wae sugan teh bener kasurupan. Burung bapak jeung budakna. Aduh, ieu. Ah, aya aya wae. Bisa. Aduh. Aduh. Tonton terus channel Banjarwangi TV Awal. Ulah poho pencet subrekna. Nu di imah nu di jalan anu keur dipagawean. Ulah poho like share komenan. Daripada cicing.